والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال أيضا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وقال أيضا بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الآية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين Sabadana Tesim Abdi ngaturkeun salam kasadayana santriyin wasantriyan langkung ti payun hayu urang sadayana manjatkeun puja segarang pujina kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana Gusti Allah maparinan pirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana terutamina nikmat iman sinareng Islam nikmat sehat wal afiat tekakantun nikmat anu paling gede nyaeta diantarana nikmatna diutusna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng diturunkeun Al-Qur'an sareng teu hilap sholawat sinareng salamna mudah-mudahan dicurahkeun ka paduka alam wastana Kangjeng Nabi Muhammad teu hilap ka keluargina sareng ka sadayana sahabat sareng ka sadayana auliana Allah ka guru-guru urang sadayana sareng pamudah-mudahan sholawat sinareng salamna dikocorkeun dikucurkeun digolodorkeun ka urang sadayana selaku umat amin ya rabbal sareng teu hilap nu kusim pribados dihormati pimpinan Pondok Pesantren Al Hidayah beserta keluarga besarna mudah-mudahan guru-guru urang sadayana ku Gusti Allah dipaparinan yuswa panjang maaf sehat wal afiat ditambih-tambih kabarokahan manfaat ilmuna ditambih-tambih ka istiqomahanana ditambih-tambih kemuliaan di Gusti Allah Subhanahu wa taala sareng urang selaku santri-santriatna mudah-mudahan ketika urang cicing di bumi mukim teh ngarana mudah-mudahan urang kenging ilmu anu manfaatur
barokah manfaat kerjeng urang sorangan, barokah nak bisa menyampaikan kepada orang lain. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah. Nah, doa beres, tinggal bagi berkat. Mulai berkatan apa ini? Emang ayo jauh netan. Cek saha panitiana, sanu masakna. Nggak sejomet masak, sekalian sahur dia tadi kobong. Alhamdulillah. Dina wengi ayeuna, di malam ayeuna, urang sadayana ngumpul ngariung di ieu tempat anu mulia. Mudah-mudahan tempat ieu pondok pesantren ieu ku Gusti Allah dibarokahkeun supaya lebih maju. Maka kurang ngadoa khusus pondok pesantren ieu, Allahumma ij'al hadal makana wa ma haulahu makana mubaraka. Allahumma ij'al hadal makana wa ma haulahu makana mubaraka. Allahumma ij'al hadal makana wa ma haulahu makana mubaraka. Allahumma he Allah, ij'al muga-muga Gusti anda diaken hadal makana ikilah tempat wama lan tempat haulahu kang tetap ing dalam kiwa tangana ieu makan makanan mubarokah ing tempat kang den berkah. Ngadoakeun pondok pesantren Al Hidayah supaya barokah, bukan hanya ngadoakeun pondok pesantren unggul, tapi ngadoakeun tempat-tempat sekelilingna supaya jadi barokah. Berkah tempatna berarti otomatis jelma noge bertakwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah eta doa jeung urang, majelis urang, pondok urang supaya barokah. Tah eta doa. Di puasaan geus tong teuing. Ya. Allahumma ij'al hadal makana wa ma haulahu makanan mubaraka. Amin ya rabbal. Alhamdulillah dina penting ieu teh acara naon? Nuzul Quran. Ya. Lamun nuzul Quran ayana di bulan naon? Di bulan Syawal aya moal. Serius? Di bulan haji aya moal. Tapi Gusti Allah nurunkeun wahyu ka Kanjeng Nabi di luar bulan Ramadan aya teu? Hebat berarti cerdas ya. Tepuk tangan. Di dia ayat puasana anu barakal. Lamun santiap sudah pasti ada. Nanya lalaki santri pamanggat aya anu batal? Gering henteu, naon henteu, tapi batal puasana aya teu? Alhamdulillah abdi enggak poe batal. Maghrib. Panik ya. Banyak ustaz teh puasa. Piraku. Berarti dia anu batal ya? Batal ketika datang waktu kaget. Jangan tertipu dengan kata-kata ya. Diajar cerdaslah sedikit. Jangan terpancing oleh kata-kata. Ya, alhamdulillah enggak poe batal puasa. Mau benar. Ketika datang waktu ulah kagetan, jangan jadi orang muslim kagetan. Alhamdulillah ayana puasa geus sabaraha dinten? 16 din. Ayana 17 aya. Nu puasana poe itu mah mangga arek nu Sabtu mangga, anu Minggu oge. Tapi urang lebaranna bar. Jadi puasana anu lobaan orang mana? Nu puasa poe. Urang puasa poe Minggu berarti puasana berapa hari? Aya teh puasa Ramadan 28 hari. Cek saha aya? Bahkan aya teh puasa ge. Tini teh pertama aya teh puasa ya. Jadi aya teh jalan mana? Saha? Kita nangtung.
Lamun ieu santriat mas pasti aya ketika datang satu Ramadan aya halangan, teuing halangan naon meureun teh. Ya biasa itu mah guys. Alhamdulillah kurang puasa ayeuna sudah menginjak berarti isukan ke 17 harina tarawehna geus tarawehna geus berapa kali? Serius nu puasa poe Minggu? Nu puasa poe Minggu tarawehna geus baraha? 7. Nah tuh pan teh malaman 17. Berarti tarawehna geus 7. Puasana karat genep. Gitu. Nanya ayeuna. Arek nanya, kajen. Serius. Harus dijawab moal. Nanya, arek nanya, kan ke jujur tuh. Arek nanya, serius arek nanya. Tujuan puasa naon? Puasa teh supaya naon? Nah, jelas. Aya nu nahan hawa nafsu, nahan lapar, jawabanna Dendi. Diet. Ayo kurang puasa bulan Ramadan teh supaya ngirit. Supaya menang pahala terus nanti jawabannya mereka bogoh, sama mereka bogoh. Tingali dina ayat Al-Qur'an sampai baca Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum naon ujungna berarti supaya naon ayeuna mah geus nyopang harusna supaya kalian itu menjadi orang-orang yang monggo Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan orang termasuk kategori orang-orang yang karena inna akramakum indallahi anu paling mulia di hadapan Allah ternyata orang yang orang mual bisa bertakwa ka Gusti Allah tanpa naon hiji poina puasa mah eta mah pekerjaana dasar modal dasar zakat ningali dina kitab Talimul Muta'alim aya di dinya agama Islam moal kerja moal kuat zuhud moal bisa bertakwa moal bisa juhud agama Islam moal kokoh terkecuali dina kitab Talimul Muta'alim dina sarahna aya di dinya orang mual bisa bertakwa ka Gusti Allah tanpa bekal ilmu. Tadi nak tinggali tah dina kitab Sarah Talimul Muta'alim penjelasanna sok buka we bisi teu ka halaman sabaraha nama aya awal-awal keneh. Ya. Jadi orang mual bisa bertakwa ka Gusti Allah kumaha sih bertakwa ka Gusti Allah? Takwa non takwa tak Jawa. Anu tekonek aya kemalaweng ya. Urang mau bisa bertakwa ka Gusti Allah tanpa bekal ilmu. Urang mau bisa ranan teh salat raitnan
salatna terapi sesuai pikir tanpa bekal ilmu. Urang moal bisa puasa anu saestuna puasa tanpa bekal, begitu pula zakat, begitu pula munggah haji tanpa bekal ilmu. Alhamdulillah, mudah-mudahan urang kenging ilmu anu manfaat ya, supaya ada berapa kriteria orang bertakwa? Dia pasti harapal ayat Quran. Kriteria orang bertakwa ayat baraha pasti harapal ayatna. Lain juz 15, juz 20, juz hiji keneh lah. Juz hiji pasti harapal anu bunyi ayatna. Fatihah. Sok dimimitian we satu kata pasti nyambung. A'udzu dan kade macana ya bisi alamat. Serius Wani piro ya, pasti harapal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Shadaqallahul azim. Pasti harapan kan? Siapa orang yang bertakwa? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dzalikal kitab, ini bukan itu ya. Palabah dzalika ya. Ini kitab berarti la raiba, tidak ada keraguan, yakin wahyu ti Gusti Allah, kalamullah melewati malak Jibril didugikeun ka Kanjeng Rasulullah eta ngaranna Al-Qur'an. Proses Al-Qur'an mah di Gusti Allah melewati malak Jibril nepi ka Kanjeng Nabi. Kok Gusti Allah melewati malak Jibril? Apa Gusti Allah itu mampu langsung aja Kanjeng Nabi segala make pelantaran malak Jibril? Gusti Allah maha kuasa segalanya ya. Bukan berarti Gusti Allah mampu itu ngajarkan ke orang ya. Walaupun orang mampu seandainya bisa damah langsung, tapi orang aya prosedur. Tapi tanggalan Al-Quran dina waktu Gusti Allah tanpa lewat malak Jibril, Gusti Allah langsung ka Kanjeng Nabi mere ilhamna mere wahyuna
arek secara terjaga atau secara tidurna Kanjeng Nabi hanya panona unggul tapi hati nama terus-terusan diri ka Gusti Allah. Ketika Gusti Allah memberikan wahyu tanpa melewati malak Jibril langsung ke Kanjeng Nabi, tamah lain Al-Quran disebutna tapi hadis disebutna hadis qudsi. Padahal aja mah hadis qudsi. Jadi perbedaan Al-Quran jeung hadis qudsi ari Al-Quran mah dari Gusti Allah melewati malak Jibril nepi ka Kanjeng eta disebut adapun Kanjeng ka Gusti Allah langsung ka Kanjeng Nabi mah disebut hadis qudsi. Kudu paham, kudu hafal eta sanggeus. Biasanya ke hadis qudsi disebut Al-Quran atau sabalikna kitu teh mah tetap kalamullah kene beda ngaran ngungkul. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sadayana anu diucapkeun ka Kanjeng Nabi, sadayana anu dilaku lampah ka Kanjeng Nabi eta oge wahyu ti Gusti. Kanjeng Nabi ngucap tanpa dasar lain dasar dengan hawa nafsu, sadayana oge dengan dasar wahyu ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. La raiba fi, tidak ada keraguan. Fihi hudal lil muttaqin, di dalamnya Al-Qur'an mengandung hudan. Hudan itu petunjuk bagi orang yang Mana orang yang bertakwa teh saha kriteriana? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Kriteria pertama orang yang bertakwa itu adalah orang-orang yang mengimani sesuatu yang gaib. Nu gaib teh naon? Nu gaib naon? Terjelas? Jonggol. Nu eueuh teh ngaranna. Goib. Goib teh isi goib teh naon ngaranna gitu kan? Bisi jin apa naon gitu? Goib itu seperti langsung contohnya sesuatu memang anu teu katingali ku urang tapi pasti kaalaman ku urang. Contoh ieu seperti alam kubur, siksa kubur, nikmat kubur, hari kiamat. Terus naon itu dituna alam mizan, alam sirat, alam neraka, terus alam itu sesuatu yang alam ruh lahul mahfud anu teu kalingan ku urang aya ngan teu katingali ku mata. Urang ngalaman can alam kubur. Karena kenapa? Masih dene hidup. Tapi orang-orang mereka yang sudah mati terus ngalaman nikmat kubur atau siksa kubur. Goib itu ada. Ya. Terus Gusti Allah goib lain. Kade pertanyaan kade. Dina ayat wa ya syahidan ghairu ghaib. Contoh goib teh contoh seperti orang jin. Contoh letikna atau alam kubur. Di dia siksa kubur aya teu? Di dia ieu diulang. Tapi dalam kubur aya. Berarti eueuh di dunia di jero kubur aya. Berarti jangan katakan Allah itu goib. Gusti Allah wa ya syahidan ghairu ghaib. Gusti Allah syahid terus ningali tapi lain gaib. Ya, gitu. Anu dimaksud yu'minuna bil ghaibi nyaita mereka orang-orang yang mengimani sesuatu yang gaib. Alam kubur, nikmat kubur, siksa kubur, poe kiamat, terus alam sirat, alam mizan, poe nanti kali tunang
siksa neraka, nikmat nasur, surga jeung sifat-sifatan ka sakabeh anu aya di alam surga atau neraka urang ngimankeun walaupun urang can ayeuna alam gaib di alam kubur nepi alam surga hanya cerita dunia anu nyata, tapi kena sabalikna alam kubur nikmat kubur surga neraka nyata, tapi alam dunia tinggal cerita. Kriteria anu bertakwa teh nyata jalma anu ngimankeun ngimani kana sesuatu anu terus berarti kan hiji sedangkan opat deui hijina sajam setengah di nepi ka sahur aya siap tapi ka sahur siap deh. Waduh itu ngomong gak diserincun disinawan deh. Nu kaduana nyaita wa yuqimunas shalah. Kriteria orang yang bertakwa itu adalah suka melaksanakan anu wajibna 5 waktu sehari semalam 17 rakaat. Tapi kenapa di dia Allah menyebutkan wa yuqimunas sholata was shauma. Entah menyebutkan entah. Sedangkan dina ayat itu tadi la'allakum tattaqun. Dina rukun Islam aya 1 2 3 4 zakat apa salah? Puasa lah zakat lah. Tanya zakat puasa. Serius salah kira lagi zakat apa salah? Loban zakat apa loban puasa? Puasa lah apa zakat lah? Santrian puasa zakat lah. Tapi antara pertama juga zakat lah. Hiji rukun Islam teh nu kaduana tiluna aya ibu zakat terus nu kaopatna hiji syahadat 2 tilu 4 5 naik tadi kak serius tapi huruf mengaji maka itu mual kamu nasi. Aduh. Karena kenapa? Di dia Allah mendahulukan sholat. Wa yuqimunas sholat. Kriteria orang bertakwa nu kadua teh nyata melaksanakan, tidak menyebutkan melaksanakan puasa. Karena kenapa? Awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah sholat. Engke di kiamat urang mimiti anu dihisab ku Gusti teh lain puasa, lain zakat, lain muga haji, tapi salat ketika salatna beres, ketika salatna sampurna, maka otomatis amal anu sanesna puasana, sedekahna, muga hajina insyaallah poin dasarna sampurna dina salat beres amal sadaya insyaallah sabalikna salatna ge geus teu kumaha salatna kumaha puasana ya eta pertanyaan kumaha puasana puasana mah ari salat henteu kitu teh mah misalkan di dieu aya santri misalkan geus liburan di dieu liburan poe naon serius diundur engke tanggal 1 Syawal libur nage panik ya aduh tukang pohon tadi kalau pamana bieu teh puasa kumaha hah naon ketika dimisalkan santri atau santriat geus libur baraliklah ka bumina masing-masing
ai teh dimisakeun ari keur di pondok mah rajin salatna berjamaah ari di imah salat saka puasana mah ngan saka puasana mah full tapi salatna belangben tong kitu teh mah gugur kewajiban puasana tisuk nepi ka magrib sare tetanggung aya di dieu Ashabul Kahfi ya ada jadi orang dan utamakeunlah nukan pertama orang salatna bereskeun sampurnakeun dina syarat sah salatna dina rukun salat dan lain sebagainya pasunatanana jauh pamakruhanana komo pambatalan salat nama ya berarti dia kan santri atelah santriin heula syarat sah salat sabaraha syarat sah salat versi Sapinatun Najah syarat sah sholat berarti sebelum sholat. Syarat sah sholat versi Sapinatun Najah matan Sapinatun baraha ayah baraha 8 17 11 komo santriat syarat sah sholat baraha 16 versi Sapinatun Najah syarat sah sholat 7 salah syarat sah sholat teh nyaeta aya sadalapan hiji naon teu jelas Islam itu mah syarat wajib sholat syarat sah sholat hijinya eta suci tina hadas gede atau hadas duka duana suci tina najis dina awak dina tempat yang dina karak 2 tilu nyem idem ngadadak ieu jaringanna error wudu hiji suci tina hadas gede atau hadas letik nu kaduana nyeta suci tina najis tina awak dina pakaian jeung dina tempat salat nu katiluna asup waktu nukat opatna nyaeta nyang hareup nu kalimana nutupan nu kaganapna ayo atuh sok mimitian wae kaganapna naon nu kaganapna nyaho status farduna sholat ilmu bipardiyatiha terus nuka tujuhna ulah nekadkeun farduna sholat dijadikan sun nuka dalapana takdir binan tarku mubtilatis ngajauhan ninggalkeun pembatalan eta syarat sah santri mah wayahna kudu hafal
ya kudu hafal eta karak syarat salat. Lamun rukun salat aya 17. Serius. Lamun abdi nyebutkeun syarat rukun salat aya 13 salah apa bener? Cek abdi rukun salat 13 atau 14 bener apa salah? Apa alasannya? Beda-beda tapi sama. Anu bisa ngerangkeun sok ka maju ka hareup. Yang berani menyampaikan satu persatu dimimiti niat takbir. Terus terus apal alhamdulillah. Rukun salatna geus harapal tadi syarat sah salatna wayahna nya beres ke urang bubar ti dieu ulah wakasare sanungtung can hafal syarat sah salat. ayo ulah waka dibere sahur anu can hafal mah kabayang amat. Nah itu jadi ya ketika salatna sampurna, ketika dihisab amal selain salat puasa nak zakat nak muga haji insyaallah sampurna diterima ku Gusti. Sabalikna salat nage geus belang bentong jauh di sampurna. Ya Allah mudah-mudahan walaupun urang masih keneh belang bentong ku Gusti Allah diterima amin ya robbal alamin. Katilu ciri orang takwa teh nyaeta wa mimma razaqnahum yunfikun wa mimma lan saking rezeki razaqnahum kang rizkian ingsun agum hum ing ladina yunfikuna hale pada nganapakakeun kabeh ieu ladina ing ummah. Jadi orang bertakwa nyaeta sok lodaikeun sedekah khususna sedekah anu wajib disebut zakat fitrah teh atuh umumna mah sedekah sunnah. Geus jarakat geus entos ayeuna jangan mangga eta mah arek make beas alusna make beas. Zakat fitrah teh menurut Habis Syafi'i bahwa zakat fitrah itu harus memakai kutil balad makanan pokok. Lamun diurang mah make beas. Aya persina nyebutkeun 2,5 kilo, nyebutkeun 3 kilo. Nu jelas satu sok pokona mah. Ya. Tilu madhab sepakat bahwa zakat fitrah itu harus pakai makanan pokok. Aya nu ngameunangkeun madhab saha? Maliki. Anu memakai uang madhab apa? Madhab sapi itu harus pakai makanan pokok. Madhab Abu Hanifah boleh memakai pakai uang. Ngan sokna agak berbeda sedikit. Sokna madhab Abu Hanifah mah kurang lebihna 3 kilo 8 on, bukan 3 kilo. Jadi lamun urang arek zakat fitrah pakai tunai uang seharga 3 kilo 8 on beras ngan aya deui kadiekeun boleh zakat fitrah dengan harga 3 liter setengah. Silakan arek nu mana wae oge ngan alusna saena zakat fitrah itu pakai beras. Para hiji iman ka perkara anu nu kaduana melaksanakan, nu katiluna suka infak soda. Terus nuka opatna
walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qabl walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min. Kriteria orang yang bertakwa itu adalah iman kepada kitab yang diturunkan ku Gusti Allah ka para rasul-rasul. Nah, bukan hanya iman kepada Al-Quran saja, tapi iman kepada kitab-kitab anu diturunkan ku Gusti Allah ka para rasulna sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh kitab yang diturunkan ku Gusti Allah ka para rasulna baraha seluruh naik baraha satria seluruh kita turun naik baraha ulan undutan barade ayah sabaraha 104 anu opatna sudah pasti hafal. Nu pertama nu hiji hiji Al-Furqan terus nu kaduana Injil katiluna nu kaopatna hiji Al-Qur'an adalah hiji Al-Qur'an nu kaduana nu katiluna nu kaopatna Al-Quran diturunkan Kanjeng Nabi, terus Injil diturunkan Nabi, Taurat diturunkan Nabi, Zabur diturunkan Nabi. Nah, opat 100 kitab. Ada yang berani menjelaskan? Ya. 100 kitab ada yang berani menjelaskan? Ayat dina kitab eta mantan kotor guys. Geus diawas soalnya geus diawas. Serius, pura-pura gitu jin alasan. 60 kitab atau suhuf diturunkan ke Nabi. Serius. Barang kitab 30 apa 50? Serius. Tak karena genap 10 berarti ya. Karena genap. Terus sesana deui diturunkan Nabi. Baraha. Hah? Baraha. Santriat kan Nabi Ibrahim itu kan baraha. Serius. Suhuf diturunkan ke Nabi Ibrahim dari baraha. Ih, serius. Berarti sesana baraha. Turun ke baraha kasa turun ke nak anu 30. Pantadi entos sister. Terbalik. 30 suhuf diturunkan kepada Nabi Ibrahim. Berarti sisa 10. Tadi 60 diturunkan ke Nabi. Terus di 30 turunkan Nabi. 10 diturunkan Nabi. Hah? Memang banyak versi, tapi di nama tanah ayat sang ayat kan Nabi. Ayo, Nabi Musa. Sebelum Nabi Musa mendapatkan menerima wahyu kitab, kok dihapus Nabi Musa? Taurat 60 diturunkan Nabi, 30 diturunkan Nabi, 10 diturunkan Nabi, Taurat diturunkan Nabi, Injil diturunkan Nabi, Zabur diturunkan Nabi,
Al-Quran diturunkan Nabi Muhammad kaleresan ayeuna teh malam nuzulul Quran. Nuzul Quran malaman 17 bulan Ramadan. Timbul pertanyaan, Al-Quran diturunkan pas nuzulna malaman 17 Ramadan. Benar-benar? Terus Al-Quran dina surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatil diturunkan di malam Lailatul dua. Terus kenapa Kanjeng Nabi menganjurkan untuk menggapai malam Lailatul Qadar 10 hari akhir bulan Ramadan, tanggal 20 hiji nepi tanggal 29 atau 30 29 malaman 29, karena Lailatul Qadar itu malaman malaman cahaya, malaman ganjil. Apa perbedaannya malam nuzul Quran jeung Lailatul Qadar? Dina pinan kitab Ibnu Abbas perbedaan ulama bahwa inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, bahwa di domirhu dina lapan inna anzalnahu eta berbeda pendapat ya. Allah nurunkan Al-Quran sekaligus malam Lailatul Qadar di Laul Mahfud ka Baitul Izzah nyata langit dunia sekaligus. Setelah itu Quran berangsur-angsur turun. Kunaon deh turun tuh. Berarti kedeng malam nuzul Al-Quran malaman 17 eta nuzul sedangkan Allah menurunkan Al-Quran sekaligus di malam Lailatul Qadar. Sedangkan anjuran Kanjeng Nabi ketika orang hayang menggapai malam Lailatul Qadar 10 akhir bulan Ramadan, mana yang benar? Sadayana ge benar ngan malam Lailatul Qadar Allah nurunkan Al-Quran sekaligus maka Baitul Izzah langit dunia. Setelah itu Al-Quran diturunkan beransur-ansur. Adapun malam nuzul Al-Quran malaman 17 Ramadan ayeuna nyaeta dina hiji riwayat Kanjeng Nabi ketika kholwat di gunung di Jabal naon? Dan gunung Uhud lain. Jabal Nur di guha usiana Kanjeng Nabi teh berapa puluh ngakholwat. Turunlah wahyu pertama eta ayeuna ieu malaman 17 Ramadan. Naon wahyu anu pertama? Surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allamal. Jadi ayeuna teh urang malam nuzul Quran memperingati Kanjeng Nabi menerima wahyu anu pertama ti Gusti Allah melewati malaikat Jibril. Ayeuna teh ya perbedaan kitu antara nuzul Quran jeung Lailatul Qadar. Jadi kriteria orang yang bertakwa itu nyaeta nomor kaopatna iman ka sakabeh kitab-kitab Allah nu diturunkeun ka para rasulna.
Genapolo diturunkan ke Nabi, 30 diturunkan Nabi, 10 diturunkan Nabi sebelum menerima kitab Taurat. Terus Taurat diturunkan Nabi, Injil diturunkan ke Nabi, Zabur diturunkan Nabi, Al-Quran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos menang sabaraha juz ayeuna teh santri wa santria? Aya nu geus hatam aya? Aya nu mater juz hiji kana aya? Saha? Besok aya nu geus tamat, syukur alham. Anu can tamat sok tamat. Dia ketika balik sok mamayu terus tamatkan baca Al-Quran. Iqra'u ya iqra'ul Quran ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Sok baca Al-Quran, baca komo ayeuna bulan Ramadan ya, ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Urang lamun sok maca Al-Quran engke pasti Quran dina poe kiamat nyapaatan ka jalma anu sok maca. Amin amin ya robbal. Mudah-mudahan urang anu sok maca Al-Qur'an kenging sapaatna ti Al-Qur'an jadi nyapaatan ka urang engke di poe kiamat. Amin ya robbal alamin. Anu terakhir kriteria orang yang bertakwa itu adalah wabil wabil akhirati lan kalawan poe akhir hum wabil akhirati hum utawi ieu ladina iku yukirna pada ngayakin kabeh ieu sila. Dalam artian urang iman ka poe yang disebutkan hari kiamat. Diraha poe kiamat diraha. Wallahu alam. Gusti Allah anu uningan ngan sebelum datangna hari kiamat banyak terjadi naon ngaranna teh ciri-cirina. Ciri-ciri datangna sebelum hari kiamat teh banyak cirina. Di antarana nyaeta naon dina kitab Safina aya naon aya dina sarahna aya ketika juragan ngalahirkeun bosna sayyinan indung ngalahirkeun juragana. Maksudna kumaha? Kata dina kitab Sina aya ciri poe kiamat ketika indung kolot urang ngalahirkeun bosna juragana. Dalam artiana anak jadi tuana kajadi naon indungna ulah nyampe kitu komo urang balik di pondok pesantren mah ulah wani nitah ka orang tua ya, apalagi pandina naon boroning urang nitah dina naon aya surah sajen fala taqul lahuma uffin wala tanhar huma wa qul lahuma qaulan kariman. Ulah nyampe urang nyentak komo narita kitu ulah ya. Ade santri ketika orang balik ka imahna jangan berani-berani nyentak ka kolot mau atuh nepi ka nam sentak sapari main fisik mah ulah naudzubillah min zalik ya ulah. Justru orang tua orang jadikanlah orang tua orang itu raja, jadi orang jadi budak ya. Orang tua orang arek model kumaha we tetap orang tua tapakna. Bahkan ayat cerita orang di zaman Nabi sebelum Nabi Muhammad, zaman Nabi Isa, ayat naon wali Allah diangkat ku sabab bakti ke orang tuana. Teu ningali orang tuana geus disanggu Gusti Allah jadi babi, teu ningali, tapi ningali ieu teh kieu-kieu ge kolot aing. Adapun dosana orang tua ka Gusti Allah itu pribadina. Urang mah selaku anakna bakti ka orang tua. Wabil akhirati hum yuqinun, dan kapoe akhir urang ngayakin wa ulaika ala
hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka-mereka mana yang mengimani sesuatu perkara yang gaib, terus melaksanakan sholat dan infak sodako, iman kana kitab-kitab Allah, iman ka poe akhir, mereka lah ala hudan, pasti di jalan anu bener, pasti dina agama anu bener. Wa ulaika humul lihun, dan mereka lah orang-orang engke di akhirat, engke di akhirat wal ayeuna jalma-jalma anu bahagia. Amin ya robbal alamin. Tak kitu kriteria orang bertakwa. Orang mudah-mudahan dina sasih Ramadan ayeuna termasuk kategori orang-orang yang bertakwa melalui orang ibadah puasa, khususna orang sampurnakeun salat anu 5 waktu. Alhamdulillahirabbil sesuatu cek santri jamaah, sesuatu anu paling dipika Arab ya ketika ngaji nyata naon wallahu, otomatis langsung ceng nu tadi nundutan ketika ngadenge wallahu alam balik langsung hudang balik mal weh baralik geus lamun anu teu undang tinggalkeun wae di dieu senasare. Dan karunya gitu deuheun, jangan mengganggu kenikmatan orang. Enggak sih ketika balik geus diundangkeun. Ya sakitu kirang langkungna nyunkeun dihampunten. Bilih bisi aya kasalahan dina ucapanana, dina penjelasanana, nyunkeun dihampunten ya, nyunkeun di maaf da abdi sami gitu kan, masih keneh belajar gitu kan. Ya mudah-mudahan ya santri Al Hidayah kenging ilmu anu berkah Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, syukran wa tuntum fil khairi wal barakati wan najah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.